Dan selain daripada hewan buruan, lam tudrok yang tidak diketemukan, apa dakatuhu menyembelihnya itu soy. Kata kemarin bahwa semua hukum bangkai itu hukumnya najis, terkecuali satu bangkai manusia itu hukumnya suci berdasarkan ketentuan ayat walaqad karramna bani Adam. Maka dari ketetapan mulianya manusia sehingga sudah menjadi bangkai pun manusia itu hukumnya suci. Kedua, selain daripada bangkai ikan, semua jenis ikan baik dalam keadaan hidup ataupun sudah menjadi bangkai asal belum berubah itu hukumnya suci. Juga selain daripada belalang, simut, bangkai belalang itu hukumnya suci, karena kata baginda Rasul dihalalkan untuk kita dua darah juga dua bangkai. Dua darah yang dihalalkan adalah hati dan limpa. Dua bangkai yang dihalalkan adalah belalang dan ikan. Juga wa ghairu soidin. Ketiga, juga ada bangkai yang dihalalkan. Bangkai apa? Bangkai hewan buruan, lam tudrok dakatuhu, yang tidak bisa ditemukan menyembelihnya. Artinya, kalau ada orang yang memburu hewan buruan, contoh kayak jalma ngaburu kidang. Begitu kidang kajolo dulu eta jalma nombak, maca bismillah, bari niat mencit. Lung cep benang umpamana kana beutungna, terus kidang lumpat. Begitu kidang lumpat diuber teu kaburu. Nah, barang di teangan tuluy katimu kidang tos pae, tos jadi buga. Itu ngaranna soed. Hewan buruan yang sudah terluka maka itu hukumnya halal. Asal ke waktu nombak atau natuanana diniatan mencit. Karena mencitna hewan itu bisa dikendalikan, itu kumaha komarna, terserah di mana bae. Atau orang ngaburu manuk, ngaburu manuk dikukur, orang di panah, pananan bismillahirrahmanirrahim, niat pun sok di panah cep, benan karena dikukur, kukurna dikukur kawena, manahna kena. Wahina kalayang. Tanya kata nyangsang, begitu nyangsang orang tempat bisa naik. Siti ukur masih kekelompokan di luar. Barang orang neangan lokrak, neangan gantar, keur ngajol eta ti kukur suwe. Akhirnya kaburu paeman dan begitu eta ti kukur tos beunang digaya. Nemblek kateo entos pae, maka itu hukumna suci halal. Maka jadi hewan buruan anu tos terluka baik ku panah, ku tombak atau bedong. Nah, seperti aya jamak keur ngaburu kidang. Toloi lumpat kidangna ka pas urang mamawa kodok, akhirnya orang bismillahirrahmanirrahim cuas. Benang sukuna tapi bidang terus lumpat. Barang lumpat teka timu-timu di teangan tos pae halal. Eta hukumna suci. Mangga.
mencitna hewan anu teu bisa dikendalikan itu terserah rek di mana bae hukumna kenging. Bahkan bukan hanya hewan buruan. Kita kedatangan tamu istimewa bareng sapondok umpamana. Maneh bareng di pondok, bareng sabanda 5 tahun teu pajeuleuh. Begitu pajeuleuh ka babaturan wos patangkeun-tangkeun. Tuluy nanyakeun kabarna, diobrolan, ke cek nu katamuanana kuring rek newak hayam heula rek dipuncit. Dilarang eta hayam nu biasa nurut jika nu nyaun rek dicek rek dipuncit mah kabur. Mangkaning tamunan geus lesueun. Kabur hewan, hayamna hayam jago. Akhirna orang neangan bae peso. Begitu neangan peso, urang diintip hayamna. Ya, dicekel teu beunang-beunang. Sekalipun teh sore mah bisa beunang, sekalipun gitu. Karena sore mah umpamana bisa balik kana kandang atawa lamun ti peuting mesti teu kajeuleueun da hayam mah kotok. Hayam mah lamun ti beurang awas ti peuting teu awas. Karena kotok hayam. Terkadang aya jalma nu boga panyakit kotok ayam. Itu barang teu awas. Tapi lamun ti peuting wantos, membentah tapi teu ningali. Ari anu cangsin ya, cuman lamun anu poek saeutik tos rabun. Yang rabun malam. Nah, kotok ayam. Cokolat bagalama cenah tambahna kudu dikurungan na kandang ayam bareng nyatuan jeung ayam. Sekolah bahaya. Akhirna kurang di pangpeng maka besok bismillah niat muncit surat puas bonang kana bohongna atau bonang kana awam atau bonang kana sukuno kol anon wah lumpat eta ayam barang lumpat katimu tos bae halal mangga tidak tuh halal. Wajani limudakatin juga selain daripada janin dari hewan yang sudah disembelih kaopat oge aya hukumna bugang anu halal. Bugang naon? Bugang janin witungan, bugang anak nu aya dina jero beuteung anu indungna dipencit. Contoh embe keureuneuna umur 5 bulan atau umur 6 bulan keureuneuna geus gede. Kali-kali embena kena penyakit corona. Masker Pak, masker. Cara pakai masker. Nah, akhirnya repot. Erek dibawa ke rumah sakit boro-boro embe ayam ge aneh, jalma ge aneh. Jalma ge geus teu bagian tempat, ngomong be. Akhirna cek nu boga nawala. Ieu embe lamun teu dipeuntit wambang out. Akhirna eta embe dipeuntit padahal teu tah barang tas dipeuntit tuluy disisir barang dibuka beuteungna ternyata aya anakan itu ngaranna janin. Nah lamun eta anakna pae maka eta anakna ge halal. Kenapa? Hukum janin tergantung ibuna. Lamun ibuna halal, anakna ge halal nu aya dina jero beuteung. Ieu lamun dikaluarkeun dina kaayaan tos pae atawa hirup tapi sakedeung. Hirup tapi sakedeung seperti empena kakarage 5 bulan atau 4 bulan. Embe itu 6 bulan. Ambilna masa-masa. Nah, ieu kakarage 5 bulan can gede masih leutik. Anu ajeuna begitu dibelek tos dina kaayaan pae maka eta hukumna halal. Karena yen ibuna halal anakna ge halal, yen ibuna suci anakna ge suci. Lamun ibuna najis anakna ge najis. Seperti anjing najis anakna najis, incuna najis. Karena tiluna najis. Jadi eta ngaranna kasukana hatta bila yufradu bil ummi sifat atau tauhid badal hukumna kumaha matbu. Lamun matbu rofa tabi kudu seperti sifat hukumna kumaha mausuf. Sifat itu bukan kalimat yang harus dibaca rofa
yang harus dibaca nasab atau yang harus dibaca ajar. Kumaha tuh hukumna kumaha mausuk. Seperti anak nu aya dina jero beuteung itu can boga hukum. Hukumna kumaha indungna. Lamun indungna paeh jadi bukan hukumna najis, maka anak nage najis lamun kaluar tos dina kaayaan paeh. Tapi lamun ibuna suci karena memang dipencit, maka anak nage hukumna suci teu kudu dipencit deui. Halal, mangga bahkan lamun disate uduh meunang. Komo lamun hamilna janina kakara janin anu umur 3 bulan masih empay-empay. Lamun dipaes wo. Dibikeun kajaman ompong kan ngeunaheun. Eta hukumna suci. Karena janin. Lalu bagaimana kalau ada janin begitu dibuka diambil dari perut ibunya tapi tos hirup seperti tos umur 6 bulan. Begitu seret dicandak tina paranakan-anak dibeleh langsung lompat. Jadi tos kira hirup. Nah, eta mah kudu dipencit tamun hayang halal. Karena kaluar dina kaayaan hirup. Eta mah dina kaayaan hirup. Eta mah teu sakumaha hukum ibuna. Kudu dipencit lamun sakira-kira memang dihirupun memang tos gede reuneuh. Eta janin. Oge wayahillu ukludud halal memakan ular belatung ma'kulin dari makanan yang biasa dimakan. Artinya kalau ada buah-buahan atau satu perkara anu ngandung bilatung dot maka eta hukumna halal di dahar asal ma'ahu ngadahanna bareng jeung perkarana. Lamun contoh umpamana urang meser apel barang di dahar ade sisian barang sisi nu seje ternyata di jerona tos loba bilatung. Tos ari apel mah datara meuli. Usum buah. Orang ngadahar buah. Hari-hari jenengan tos loba bilatung. Saparo hade, saparo goreng. Barang di dahar saparo masih kurang, waduh kurang ieu. Erek dipikeun awal. Akhirna kerowong bae di dahar. Asal barang jeung buahna. Urang geuning rada semu gaji. Itu halal asal ma'ahu bilatungna ulah dipisah. Terus ngaji jeung buah halalun. Kayak ada yang manis-manisnya. Selalu ulah dipisah. Tawa, orang ada jengkol. Kali-kali jelas di jerona ayam bilatungna. Itu usah dipijeun, lumayan tambahan. Artinya lain kudu. Ari cenah urang geuleuhan tuluy jengkolna digula dipiceun bilatungna ya ade. Ieu mah lamun urang jadi gaman nu males. Males miceun karena jengkol lagi jengkol mora anu ngadahar lagi hiji-hiji. Lamun umpamana urang dibukaan heula kesel beakeun manten dahar ku bang. Maka eta beunang jengkol hiji-hiji rawuh kelatu-kelatu tes. Itu halal, maka awas dengan syarat ulah dipisah. Malam min dipisahkeun, eta mah hukumna haram sekalipun di dahar mah dihijikeun deui. Jengkol tos dibelah, barang geus dibelah tuluy di dahar cek maneh geuning asa ngeunah nu tadi nu masih ngahiji. Akhirna bilatun nu dicakeun dianukeun deui jiga naon ngaranna. Hamburger. Hamburger anyar. Wah, pilu ku bilatung pelek. Biasa tidak ada lagi dengan dadar hamburger. Wah, keletus. Kita mau hukumna haram karena geus fungsi dipisah. Omong lamun ngadahana tos pisah jika ngadahar coel jengkolan keletus ieu rawu. Sama hukumna.
berarti asal asal ma'ahu masih bareng jeung perkara. Nah lalu yang jadi masalah kalau kita habis memakan mangga umpamana nu tadi anu pinuh ku bilatung kurang dikeraut dilamotan bareng jeung pelokna pan pangeunah nang ngadahar buah ngalamotan pelok. Mun budak leutik baheula mah teu aya. Dagingna ieu teu aya, hayang sote pelokna. Eta budak leutik baheula. Aya pelokna kana awet. Nah lamun urang pas ngadahar buah anu campur jeung bilatung berarti sumut urang aya bilatung jadi mutah najis. Tapi kan hukumna halal. Maka yang jadi masalah apakah mulut yang habis memakan buah-buahan yang tercampur dengan belatung harus dibasuh kudu dikumbah walaya jibu goslu nahwil fammi minhu wajib urang kekemutas dahar gitu. Erek langsung sholat sah sholat urang. Sati tas dahar jeung jengkol nu di jorona aya bilatungan atawa urang meme sholat ngadahar buah nu aya bilatungan kerau tos tutup ngadahar buah qomat Allahu akbar urang pun tak sholat teu kudu kekemuh suci sumut urang suci sekalipun tas ngadahar bilatung. Tapi bilatung nu aya dina buah. Karena itu hukumna tapi urang mah lain ngadahar bilatung tapi ngadahar buah. Atapi la yufradu bil hukmi eta mah da nempel. Nu nempel mah teu dihukuman. Urang mah ngadahar lagi ngadahar naon? Buah. Lamun dina jero jengkol aya bilatungan ngadahar naon urang? Terkecuali nawa itu ngadahar bilatung. Ieu mah kan ngadahar jengkol. Bilatung tapi ari tabi mah layut rodo bilumi lamun jengkolna halal bilatung ge berarti asal memang aya di jero cantik. Wa naqala fil jawahir atau wa nuqila fil jawahir anil ashab. Imam Qomuli pernah menukil satu keterangan dari sahabat-sahabat Syafi'iyah dari ulama-ulama Syafi'iyah. Kata beliau la yajuju uklu samakin muliha walam yunjah ma fi jawfi. Tidak diperbolehkan memakan ikan yang diasin dan di dalamnya tidak dibuang kotorannya. Artinya begini, kalau ada pertanyaan bolehkah kita memakan peda, bolehkah kita memakan asinan, pegeluhan. Peda itu hewan atanapi laut anu diasin. Sareng biasana peda lamun rek diasin itu taina darah di piceuna. Taina darah di piceuna. Tah menurut kaul yang ditukil dari kitab Al-Jawahir. Dalam kitab Al-Jawahir kaul yang ditukil dari ulama-ulama Syafi'iyah bahwa lamun aya peda agluk anu teu dipiceunan jerona taina tuluy diasin langsung maka la yajuju eta teu beunang didahar. Kenapa? Karena yen lauk diasin tuluy taina teu dipiceunan maka otomatis taina bakal nyebar di jero. Bakal nyebar askana daging antel berarti tai najis engke dagingna jadi muta najis wa dhahiruhu la farqa. Nah secara lahiriah dohir dari kaul tersebut di sini tidak disebutkan baina kabirihi wa shagiri. Apakah asinan yang tidak diperbolehkan itu yang besar atau yang kecil? Jadi kaul tersebut awas masih umum. Kaul itu masih umum. Artinya dalam kaul tersebut tidak diterangkan apakah peda nu gede tak nu leutik anu teu dibeunangkeun. Di sana harus ada penerangan yang lebih detail. Nah, lakin dakaro asy-syaykhan. Namun Imam Nawawi Rafi'i telah menerangkan jawaz uklis shagir ma'afil jawfi
menurut Syaikh Imam Nawawi Rafi'i boleh memakan asinan yang kecil sekalipun di dalam perutnya tidak dihilangkan kotorannya. Nah berarti cuma hukum pedak anu diasin atau hukum asinan kan macam-macam ala aya layur, aya agilo sirinding, aya agilo sok nabrakat, pepete, sirinding, cucut, terus ada nu panjang lah jika cucut, layur, layur. Nah itu lamun diasina teu dipiceunan tai. Nah hukumna kumaha? Menurut Syaikh tergantung. Lamun pedana pedak nu gede itu teu beunang. Lamun diasin bari jerona taina teu dipiceunan. Tapi lamun asinan anu leutik lamun sakira-kira kudu dipiceunan taina mata angel, maka itu hukumna weunang. Cek Syaikh hukumna weunang. Nah sekarang timbul lagi pertanyaan, lalu ukuran besar dan kecil itu berapa? Jadi dalam fikih itu manakala satu jawaban sudah terjawab, mesti akan timbul jawaban lain. Karena satu pertanyaan bisa selesai manakala sudah betul-betul detil. Seperti bagaimana hukum bedak, tergantung antara besar dan kecil. Sekarang untuk mengukur besar dan kecilnya berapa? Apa diukur secara kiloan? Apa diukur secara panjang, lebar, macam besar kecil? Bagaimana? Nah, maka untuk menghukumi besar ataupun kecil dikembalikan kepada adat. Artinya hukum syara tidak memberikan gambaran seberapa hukum besar dan kecil. Dikembalikan karena adat, tergantung penilaian masyarakat. Nah sekarang timbul pertanyaannya, masyarakatnya masyarakat yang mana? Karena masyarakat itu luas. Apa masyarakat umum? Apa melihat situasi masyarakat? Artinya karena persepsi masyarakat, awas, menghukumi besar kecilnya ikan itu beda-beda. Lamun urang daerah Brebes Kidul tengah-tengah budak leutik nyeuleuh bogo sagede leungeun disebut gede taleutik. Wow sampai lamun mancing tama boro-boro menang sagede leungeun, mancing di Carajak menang sagede kieu cek budak leutik gede. Karena biasana ge menang tumras. Maka bahasa gede itu relatif, bisa beda. Jadi di daerah orang mancing menang sagede-gede itu kasus gede. Tapi lamun orang Brebes, para nelayan, anak-anak nelayan, tuluy keur urip di sisi laut, aya nu mere lauk sagede leungeun. Urang ditu mah nyebutna leutik. Kajenting lauk sagede. Kenapa? Kabiasaanna beurang peuting ningalikeun kana laut. Maka cek urang kaler mah lauk sagede leungeun atawa 2 ramo, 3 ramo ya diasupna leutik. Kenapa? Yang biasa di laut mah lauk gede. Maka menghukumi besar kecil, manusia tidak akan pernah sama antara orang gunung dengan orang laut. Antara orang pesisir dengan orang gunung. Nah tuputan kumaha? Ngahukuman gede leutikna. Nah, awas. Ngahukuman gede leutikna tergantung adat di daerah tersebut. Awas. Tergantung adat di daerah tersebut. Lamun di eta daerah pedak umpamana, pedak ayeuna ngieun pedak itu di mana? Di gunung apa di laut? Di laut para nelayan. Orang-orang nelayan model lauk sagede-gede ki hukumanana lauk leutik. Seperti pedak-pedak nu sok urang di dahar itu dihukuman leutik.
Maka lamun memang kebiasaan para nelayan ngahukuman lauk sagede pada di hukuman leutik, berarti lamun di asin, awas lamun di asin tuluy beunang eusi-eusi beuteungna henteu dipiceun, taina teu dipiceun, maka eta hukumna halal. Karena lamun meda atawa ngasin lauk cai, taina suruh dipiceunan, wow, kudu boga pegawe puluhan. Lauk sakarinja, terek di asin, pegawainya itu sabar ngabelek miceunan, suwe. Tak karena angel, maka agama mereka gampangan. Liusli tanqiyati, karena angel ngaberesihanana, maka cek agama tos wios lah. Wios asal lauk-lauk nu leutik. Komo lamun anu di lajieun asinanana model seperti sirinding, anu sagede-gede dieu. Lamun umpamana aya jalma ngieun asinan sirinding, saboboko bae lauk sagede-gede sirinding mah ngaleutik. Suruh dipiceunan taina, sapopoe. Moal darebeunang angel. Maka karena angel agama memberikan keringanan tos wios. Ari peda-peda leutik mana berarti alhasil peda nu sok kurang di dahar, asin anu sok kurang di dahar, itu termasuk lauk leutik, kumaha di dahar kurang halal. Lalu mangga bener. Cenah kuring mah rek jadi kiwarawi. Erek apikan terek ngadahar peda da di jerona aya taian terek ngadahar ieu mangga ulah. Eta naon-naon. Begitu dijeluk pedana ieu geus dipiceun tacan taina encan ambu kuring mah muta najis. Gaya gini. Erek waro. Mangga teu aya maksa. Tapi pikeun jalma penggemar peda, makanya penggemar peda itu rata-rata santri, karena memang sapaket jeung sambal jengkol itu sapaket, itu hukumnya halal. Nah awas alhasil hukum peda, hukum asinan, sekalipun taina teu dipiceunan itu hukumna halal asal peda atau asinan tersebut termasuk kategori lauk leutik. Tapi lamun anu erek dijieun naonna pedana lauk paus atau lauk lumba-lumba, yang minimal umpamana lauk kakap anu galede, eta mah lamun rek di asin wayahna dipiceunan heula. Bahkan lamun rek dipasakna ge urang meunang lauk nu gede itu sunnah dipencit. Sunnah tapi ente wajib, sunnah. Urang mancing. Begitu mancing menang lauk paus. Pan suwe kana paena, itu sunnah dipencit. Malam menang lauk jeler. Atau lauk naon kan? Lauk jeler, lauk gantung. Kan biasa bapak di Ciraden ulah lembut tahu. Benter. Lauk benter eta mah dosa, dosa dibonceng. Lauk nu sagede kieu daun gede. Sapan atuh. Nah, eta hukum naon? Karena asal laukna lauk laut. Wa kamuskirin, begitu pula termasuk barang najis adalah setiap barang yang memabukkan. Muskir itu yang memabukkan. Asal maiin yang bentuknya cair. Artinya semua barang cair yang bisa memabukkan itu hukumnya najis. Baik benda tersebut berupa khamr ataupun nabit. Khamr itu apa? Khamr itu arak, minuman keras yang dibuat dari anggur. Minuman keras yang dibuat dari anggur itu namanya khamr.